Weh, Pir. Hah? Ya jadi kieu nya urang teh. Karena ini teh keur corona nya. Hese eta teh naon teh anu olahraga teh duh. Hese teh hayang karumpul kitu jeung babaturan hese. Kumaha kudu kumaha tuh urang teh ieu teh? Pir. Kudu kumaha tuh? Naon teh? Kan urang teh ke olahraganya, biasana olahraganya, tapi sanggeus aya corona mah jadi hese ngarumpul teh gitu. Jadi kudu kumaha tuh urang teh ieu teh gitu. Hah? Tadi teh. Hoi, Woi. Piye kabar, Rek? Ya, baik. Alhamdulillah. Kieu ye euy, urang teh resolusi. Zaman ayeuna teh keur loba virus corona. Hah? Keur nyebar virus corona. Bararingung hirup teh. Ka itu ka dieu teu pararuguh. Sakola teu puguh, gawe teu puguh. Kudu kawin tau urang. Yuh, Hah? Nya intina mah urang teh keur kamusibahan itu tah. Ku masalah Covid, corona, ripuh urang teh. Duit perekonomian eueuh atau mending kawin sekali. Iya, ngerti tuh. Kudu kumaha? Henteu, kumaha kan nih? Lanjut. Kumaha? Hah? Kumaha, kumaha? Oh, jadi kieu. Kan urang ayeuna ripuh, sakola teu asup, gawe teu asup. Cuma itu buku.